Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi farada 'alainal hajj liyakuna lil-islami itsmama. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lladzi bi Bakkah mubarakaw wa hudan lil 'alamin. Sadaqallahul 'adzim. Nyariosna bahasa Sunda, bahasa Indonesia. Iya nu boga hajatna Pak Haji Fadil urang Palembang. Tapi ngerti bahasa Sunda kan, Pak? Oh iya, kalau ngerti saya pakai bahasa Sunda. Ma istrinya kan bohong orang Sunda. Soalnya mun pakai bahasa Indonesia bisi ma icih teu pati ngarti. Kita doakan semoga Pak Haji Fadil, Bu Aja Om, Bu Tin mudah-mudahan jadi haji jadi. Sing jadi haji jadi. Jadi haji mah gampang, loba duit jika Pak Haji Fadil mah tiluan tuh ke Mekah ke gampang. Asal boga duit daftar kapanggil wukuf di Eropa jadi haji. Parina we kopeana teh hideung jadi barodas. Nu susah mah lain jadi haji ceuk, tapi haji jadi. Jadi haji na ka Eropa, haji jadi nama di Cibogo. Sabab ayeuna loba haji tomat, rek ka Mekah tobat, balik di Mekah kumat. Reka Mekah macala lager jika nu heueuh sareurik sasalama heueuh si urang teh sieun rag-rag tina kapal balik ti Mekah mah garelo dewe kalakuanana loba haji kitu di ditu lain di Subang di ditu ieu mah di nagara alak paueul kitu aya Haji Wahyu di Subang aya hasil sawahna payu aya Haji Mansur halamanna digusur mun di Pemda mah aya Haji Nurdin Kosasi Nurudinas ongkos dikasih kubu Imas gitu ya ku Pemda aya deui Haji Burhan di Garut mah teh kok ningali bujur titah-titahan ka Mekah na geus 3 kali tapi ningali bujur bikang mah molotot we eta awewe teh KTP naon ji KTP kolot tapi pulen ieu mah awewe teh BMW naon ji BMW bahenol molek wow keren aya deui Haji Dul Majid balik ti Mekah kedul ka masjid tara ka masjid sakalina datang ka masjid pede anu adan alus di masjid adana jika di Mekah ka adan di Mekah teh kumaha deui sugan bisa Allahu Akbar Allahu Akbar turubun asa di Mekah cenah euy pek teh noong adan nu adan wungkul balik deui we eta Haji Dul Majid haji jadi teh aduh rada kering wingna. Haji jadi teh lamun ceuk bahasa urang dieu mah haji mabrur. Haji naon cenah? Kabeh jalma ayang mabrur tapi teu kabeh jalma nu init ka haji mabrur. Bahkan jujur mah sok hayang seuri mun jalma ayang mabrur, haji we nu hayang mabrur teh air rukun Islam aya 5. Hiji syahadat, 2 salat, 3 zakat, 4 puasa, 5 haji. Manya ujug-ujug hayang jadi haji mabrur, ai syahadat can mabruroh. Sholatna can mabruroh, zakatna can mabruroh, puasana can mabrur. Mana contoh yang jadi haji mabrur? Di mana dalilna? Meme jadi haji mabrur, syahadatna sing mabruroh. Syahadat mabruroh teh kumaha? Asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Eh tamat geus syahadat kitu mah kabeh ge pajujun. Sholat 5 waktu, lamun 4 rakaat, 2 kali syahadat etana. Coba da aya tahiyat awal tahiyat akhir 3 rakaat 2 rakaat mah minimal berarti mun isya maghrib 2 kali syahadat terus ditambah lohor asar 2 kali geus sabaraha ditambah we subuh sakali geus sabaraha geus leuwih disegeus leuwih 7 kali 8 kali minimal sapoe syahadat eta mah tapi pertanyaanana syahadat anu mana anu disebut eta mun mabruroh teh syahadat mulai dengan syahadat ikrarum bil lisan tapi tasdiqum bil jinan amalum bil arkan diucapkan ku bibir dibenerkan ku hate dilaksanakan kalakuan lamun nyebut asyhadu an la ilaha
berarti awak ilah salah Allah. Tanya karena diri orang pada asi sok karoga ilah salah di Allah ente sok nyebutlah ilaha illallah tapi masih kene percaya ka Dimas Kangjeng Braja Dodo. Masih kene percaya ka itu ka iya rekuma maburona syahadata game nyeleweng asyhadu alla ilaha illallah la ilaha illallah teh la ilaha kalimah nafi illallah kalimah isbat la ilaha ngaleungitkeun eueuh ilah beunghar eueuh beunghar jabatan eueuh pangkat kakawasaan eueuh kakawasaan kakawasaan duit jabatan pangkat jadi ilah ai Fir'aun jadi ngaku pangeran gara-gara naon beunghar raja tara gering-gering acan loba pengikut mata ka Fir'aun naon atuh aing kurang jaba raja aing jaba beungar boga kawasaan tara gering-gering acan betak mun urang pada asi tara rieut-rieut acan kan bisa jadi Fir'aun betak sakali-kali lamun gering teh syukuri berarti di aku kene umat teh jadi Fir'aun kitu mata pucat acan Fir'aun anak rabbukumul a'la dep pangeran mah coba jadi mana yang ngaku ilah tak urangnya kadang-kadang ngaku ilah ilahnya mau loban ilahnya terbener mau loba iwa boga kakawasaan benghar ilah bengharna jadi ilah sombong kukah bengharan anak ngaku benghar padahal lu benghar mah Allah saatnya nanti Allah lu benghar ewe kabe kayak miskin apa jumannya titipan pisah di Allah duit mah Allah parek mana menang sah menang Allah namun ku Allah ditumpurkan ku hama etap pare jadi kapaten mua kapanen mua kayak dijawab nama na ihram bu om dijawab nama na ihram butin dijawabnya ni ihram Pak Fadil ketika kita berihram kan dibuka semua pakaian jangankan pakaian yang di luar yang di dalam pun kan dibuka celana dalam aja dibuka kan disini aku bakal bel tertiup angin kan begitu diganti ku naon diganti ku dua lapis kain tak berjahit artinya siapapun dia mau presiden rek tukang laden rek jenderal rek kopral rek luhur rek nuhana rek jama miskin jama benar pada saat itu Allah memandang mereka sama tidak ada yang berbeda kecuali kadar ketakwaannya tuh jadi naon rek disombongkeun batak jelema manusia adat nages mabrurah mun ibadah haji mah sombong balik ka jadi di Mekah da bahaya jelema sombong dia mah haji balik di Mekah sarang rombong we anger boga IPI ikatan persaudaraan haji Indonesia ngagabung ngubengar jeung ngubengar ngareungna tu miskin mah tara diajakan bari pamer kakayaan teh geuning leungeun ge dikieu-kieu punten nuju pilek wali sholawat wala al-badru alayna min taniyatil wada nabut kikian kokot napan eta berlian bener tak tarik muli jengkol ke pasar Cibogo damu kemake-make cincin kabe gilwe ngarang kadak seberapa jengkol sakilo man iya jengkol seberapa sakilo nah beneran tukang jengkolnya lebih bengar huntuna tina emas kabe nyengir tukang jengkol 50.000 terus berat sombong sesok karek tukang jengkol ke selek kamu ku Allah rek sombong amat bener tak jelma sombong mengajungkel saya di dunia kebunan di akhirat tuh yang bengar di Pekarawang haji bengar ditanya haji iya teh tak sawah nukang haji nukang haji atau kabege bengar kang haji nya si etamu dipuji sokia lu ngerate haji teha sok itu si etamu kaji cari ya cari kebon kelapa nukang haji nukang haji alah kang haji bisa ngelaboganya sawah lega kebon kelapa lega haji teha bejana kang haji mah sok naik kelapa sorang antara nitah bisa kang haji mah mangga buktosan ya terkan teh jika baji menitari kaluhur kereng gus dikaluhur gus diluhur dipuji kudu dihadap kang haji hebat haji teha kolea ngek paewe kudu nanya pengan ya haji teha moleang pae ngesaknya dongeng dah kaburu pae si haji na namun hirup kene mah pak haji panjang tak aduh kan kaburu pae si haji na aduh meni sombong moleang ngak ke pae jelma kan kuma kebiasaan kebiasaan dipuji kikitu aja tanya tanggal kalapa haji teha kuring moka santri tanya di Garut eta bae kuring menerima santri teh kan Panji Fadil dari mulai usia SMP kayaknya pendidikannya SD-nya belajar ngajinya salah pas datang ke rumah masyaallah pesantren dicek acak-acakan makhrajnya kita maca
Rihlatasyita'i wassoyif. Coba saya bilang baca. Rihlatasyita'i wassoyif. Tong dimitukeun atuh si teh pada famarin harap kokola teh soipe soipe soif gitu. Ah sekali deui. Rihlatasyita'i wassoyif. Anger we. Kesosor sekali deui. Bari leungit teh siap ditungku pahamna ku aing teh. Rihlatasyita'i wassoyif. Tungku we. Nah, cel dengen hari kieu nah, dibuka. Be, janger we mitu. Kumaha kabiasaan mata gairuk banyak. Tuh, makana sombongna leungitkeun. Haji nu bisa nyokot hikmat dina ibadah ihram, moal aya haji balik ka Cibogo sombong. Bener tak? Sabab dina ibadah ihram kabeh sarua, baju sarua, pakaian dipake sarua, bahkan konker wiroma sagala ditemenangkeun gara-gara ihram sagala diaramkeun. Coba leungit nyocok meunang kitu dipaehan ka ihram. Teu meunang dipaehan gara-gara kitu nyocok teh butin, teu jadi ihramna batal. Cing rek nanya, pake baju dua lapis kain tak berjahit, jabar leungit nyocoknya teu meunang dipaehan. Jujur rek nanya ke urang pada asih. Urang pada asih lamun ka leungit-leungit nyocoknya teu meunang dipaehan, berarti geus dididik jadi jalma naon? Jalma paeh. Eh jalma paeh leungit dipaehan teh. Teu meunang teh kabur mun nganterkeun lagi bener. Jadi urang teh geus dididik jadi jalma paeh. Lamun geus paeh naon dikandalkeun? Harta. Palsu kan dicoplok, gerak dikubur, bener tak? Jadi tahu lu dibanggakan Allah. Badan pun tak berharga. Jadi dengar lagu ke ya? Sesaat ditinggal nyawa, anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Tuh, pamacikan kesembungan deket. Doktor, Jujun, Junaidi, oh keren, nyaho kabe, jelema di mana mana. Sombong saya teh Jujun. Angger geus jadi mayit mah 5 menit ge leungit ngaran Jujun. Di mana mayitna? Bade disolatkeun di mana mayitna? Bade dikubur mana mayitna? Jujunna geus teh kadenge deui, Haji geus eueuh tah 5 menit ge leungit teh si Jujun anu terkenal teh. Disebut mayitna we di mana mayitna? Secepatnya jasad dipendam. Teo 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 teo. Secepatnya jasad dipendam karena tak lagi dibutuhkan. Diri yang semula dipuja ini bangkai tak berguna. Dari kamar yang indah, kasur empuk di lampu putih, kini harus berpindah terkubur dalam perut bumi. Pagi Fadil yang kaya raya udah meninggal pindah di gedung musik rong kena jelegong nunya keredong kabe kaya teh hos teh calon mati ini camat kabe nuker ngomong teh camot dia dan camot teh dulu meniasa dikaryakin gua aing ngibut kodar lagi sekitar beri benci kodar kan Pak Jujun enak di dagoan kurang cemobo ge tita tadi panas nungguan Pak Jujun tapi di Pak Jujun tepan hebat cek saha tong balaga sate Jujun sorana ge ti Allah dibere gering masih kamar di rumah sakit teu bisa ngomong leungeunna ge masih neng goleang-goleang teu bisa muka tutup botol acan leuweuh leuweuh mata aing hayang nginum ge mah bisa teu tipang bukakeun mah berarti artinya geus teu gagah si Jujun teh bener teh buka tutup botol geus teu bisa kalau selama ini diri berhiaskan emas intan permata bermandi cahaya tetot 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 pew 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 gitar ku paham we alhamdulillah ngerti ku sinira teh seutik ka kita ini anu ngerti teh nuhun kan tetapi kali ini di dalam kuburan gelap pekat mencekam tanpa seorang teman terputuslah pergaulan terbujurlah sendirian diriku kain kafan.
tina asal tina daneh ditiup-tiupkan di luhur taneh dibalikkan di kejero jadi naon deui jadi taneh maka tong sararombong wadah sia naon beda namanya jeung taneh dasaruan tina taneh kenteng tina biodah tina biici tina ya kenteng jeung ici dilanceuk cenani tina taneh cenuni tina cenina tina ai coet tina bedana cenuni jeung coet ini pendidikan jatnya ya dengan Haji Fadil mabrur dan tidak mabrur seorang haji tergantung bagaimana dia pandai mengambil pelajaran dari ibadahnya. Kalau tidak bisa mengambil pelajaran jangankan sekali ibadah haji 10 kali anda berangkat ibadah haji gak bakalan bisa mabrur karena tidak mengambil pelajaran, dianggapnya jurnai aja pernah perjalanan biasa weh traveling aja anggap nanti ibadah haji teh tung-tung nanti bisa nyokot hikmah patah keseenik zaman ulak balik ke Mekah ke mabrur-mabrur menik bangga ke Mekah abdi mineng capa jujur tilu ulak sekali abdi mah umroh tesa abdi nunanyakeun hari umroh na rajin tilu ulak sekali ayo masih gitrek runtuh gigiran imah diantep budak yatim putus sekolah ngejada uwae pangkiri miskin gigiran imah kelaparan denyaho haji nanahau aja tumpat bener tak? Bener tak? Maka itu coba mun inget kalinya nges haji karek ihrom keges karun puyuk keges malaya haji sombong ngeluk balik di Mekah dan datang haji Bogote ngeluk butin kunuhan butin jadi lumuh ya lumuh udah kerasa wana naonan gering abdi teh naon atau dianalkan ku abdi keto haji teh bener mah je iya mah haji peda dionang teu make-make hak ngamak bejakan kan ngonang pake hak kita ingin haji gitu hiji gus hiji syahadat mabruroh kalau dengan syahadat yang mabruroh syahadat yang tertanam tidak akan ada hal yang berat dalam hidup ini karena semua untuk Allah inna sholat wanu wamah wamama lillahi rabbil berat mahirum mo'ah dibere kaniamatan bersyukur dibere musibah bersabar itu jelema nu geus tertanam tauhid mah syahadat nama mabrurah mah naon kabege usik malik uteuk tonggo walang taga hirup ukur sasampeuran awak ukur sasampayan sariring-riring dumadi sarekak sapari pola la haula wala quwata illa billahi aliyil malaya jelema anu ningali batur beungar sirik moal jelema tauhid geus nancep mah ningali batur bunga bakal milu bunga batur susah milu sedih Palestina dikakaya, urang nu ngadoa, Rohingya dikakaya, urang nu prihatin. Itu orang bertauhid. Ya mah pantangan yeun imah jadi sirah, tatangga meuli mobil jadi huntu, tatangga maju dagang murian, tatangga meuli parabola, meuli parame. Tatangga tumpang mobil alus, tumpang ambulan. Sirik pidik jahil kani yaya iren pinasren dudupak rumpak teka opat tepayaan jadi sifat pepetetan segala bu siga bubu daken loba nukitu hirup loba tenauhin tete ayo kasalan kijedi tuh tingali boom makam-makam tuh bapak-bapak pinuna tingali hai bapana nyongki mama kawin ke bapak teh bapak teh tinggal sangsara bapak ngelah tengah kucek saat tengah ku mama tebal lagi bapak ngomong harta bapak satu-satunya adalah mama. Dengan mama harta bapak satu-satunya terus tong ditukang di dia ditukang keur ngajis teh tukang ulah dieureun di dia ulah di dia ngaganggu je panon jelema ningali wae ka dinya kana kursi teh hey eh maneh mah teu budak ditut ulah di dia ngaganggu ngaji tukang ditukang tong sok nyeun acara di jor acara sia bong anak telat agar acara mimitian tosong nyen acara ngaco teteh sok ka tukang kebiasaan tarti teh ngaheulakeun ti heula mandirikeun upane di tukang ka jedongna panuri hayang diharep ti mana dalilna sia teh da paleun ajengana preman da bawa ka tukang jadi ke panonna teh nyo deui ka datang kor cana-cana ka ditu sareana sana sedena gitu
Jadi tonjol kursi karena kursi, tonjol karena kursi gerak ngaji mah. Cicing pengen acara ya. Kebetulan aing ngaji. Alhamdulillah biar panorama kagoyangkeun setik da jalan halus cek doma. Cek mending kek bebe jang aing ka Bu Imas, Bu Imas jalan halus kitu. Untung make mobil si AA du badak, mobil parati off road eta mah gagah. Eta mobil aing mah diteuneu di sisi jalan raya. Tapi sing ngagedug mobil aing mah tuh. Maka mobilna panah-anah depek. Mobil ieu mah gagah, mobil off road. Nyaho ke jalan butut aing make mobil jangkung tadi. Apa? Jalo ajengan ge boloba mobilna moal teu boga mobil jangkung boga, kan teu nyaho. Nyawa jalan saya, alhamdulillah saya cemuling tak jalan teh. Ayo pelabah desa, jalusan sih teh. Beres desa kejelugai kan. Alhamdulillah tapi aing jalan butut teh loba istighfar. Astagfirullahaladzim, subhanallah. Gitu lho rata jalan butut mah. Daripada jalan-jalan butut mah sok eling ka Allah, sok ngagoreng pejabat. Tapi lamun jalan alus sok ngagoreng pejabat, paroho ka Allah. Mun jalan alus mah hebat Imas, hebat DPR, hebat camat, hebat lurah, hebat oh dicukujian kabeh ngan ka Allah teh areling. Tungtungan tumpak motor ge tara mecabi sulah-sulah acan sehat jegur nabrak anak batur. Mata ketang lurah bejangkeun ka bupati daripada jalan teu berkah mata picelakan mending tong diomeh anger geuna kitu. Teruskan, teruskan. Teruskan. Tuh ya roh. Ya. Jadi mudah-mudahan Bu Haja, Bu Pak Haji Fadil, Bu Haja Oom, Bu Tin mulah dimana-mana mulang tina ibadah haji leungit kesombongan anak dan kesombong iya ke Pak Fadil mah halus kamu kesombong mah kudu lebih tawadu lebih yang apa sor lu sombong oke haji balik tiba kan kamu sombong mulai haji ke Subang sombong ini kita teh haji marut haji nutenya oh hasil ibadah ihom pengen kenji nah. Teken beta ngomong apa aja ke haji bahkan hajinya keleweti dua kali mending keleweti dua kali daripada dua kali di sekolah haji-haji ya hati goreng di sunamun dua kali cuman teh haji-haji lacur haji-haji ngaduh bagi segitu aja tuh tawaf coba tawaf tawaf kelilingan Ka'bah tuh apa itu fungsinya berputarlah engkau bekerjalah engkau jangan berpikir tentang hasil karena yang menentukan hasil adalah Allah tugas kita bekerja ya'malu ala makanatikum fasirullah amalakum bekerjalah engkau dimanapun kau berada namun Pak Haji sok usaha dina urusan listrik pek sakalu patek-tek bengek perlistrikan Bu Haji Fadil isi perlu se-Indonesia kabe urusan listrik na Bu Haji Fadil ugi benghar kabe sama Pak Haji kudu benghar teman-teman Islam tengajarkan kita sangsara sifat Nabi anu opat bawa siddiq fatona tabligh amanah bawa ke Indonesia makanya nyium ajar aswad nyium ajar aswad dengan sadar nyiumna dan nyiumna membatu tapi bagaimana kita mencium ajar aswad karena Rasulullah SAW menciumnya Sayyidina Umar bin Khattab nyium ajar aswad dicarakan heula batu nage sia teu batu hideung nu wae maksudna aing kudu nyium sia tapi dan Nabi Muhammad nyium aing erek ah berarti Nabi Muhammad mencium ajar aswad bukan karena batunya tapi karena hormat pada Rasul Allah makanya cium ajar aswad sambil mengenang Rasul apa yang dikenang? Akhlak Rasul bawa ke Subah Rasul sindik benar kalau haji sebelum berangkat haji tidak benar pulang dari Mekah kudu benar amanah jujur haji ke Mekah itu benar bohong wae gawena balik di Mekah eureun wadulna berhenti bohongnya kudu mah haji datang-datang jeung ngawadul ngabohong haji da mah alhamdulillah sehat di ditu sehat teu ngalaman gering-gering acan teu jajang wae akang mah biasa ngecup ajar aswad waduh poe saurna ese aduh kabatun akang mah teu ese setiap rek ngecup ngolongpong eta haji wadul di mana ngecup ajar aswad ngolongpong bar-bar ge usum hajian kieu umroh oge hese ngolongpongna eta teh biasana mah ngomong kitu yang dipuji neng eta teh ada haji mah jalmi sae atuh di dieuna ge bumbekah irungna teh begitu bale eta si haji teh nyawa tak tahu nih rute jujur alhamdulillah dia sangat cup sesah-sesah gitu itu ngomong yang mau ngomong maka tuh pajak mereka cupnya mau lompong di mana haji anak-anak di Subang nah Ka'bah palsu nah ini harus diperbaiki di haji-haji muda datang ke Mekah amanah Rasul bawa ke Subang tabligh Rasul bawa ke Subang Rasul tegas dalam rangka menyampaikan kebenaran haji balik ke Mekah kudu lebih tegas menyampaikan tabligh
hanya kepada keluarga minimal. Sama enak terseerti kan, bapaknya keur sujud di Masjidil Haram, anaknya keur mabok di Subang, terseerti. Ibunya sedang sujud di Masjidil Haram, anaknya keur lacur di Subang, terseerti. Makanya bawa tabliknya ke sini. Kalau dulu lihat anak waktu sholat diam saja, diam. Sekarang pulang dari Mekah makin galak. Eh, sholat. Orang mana sih TV-nya? Nonton TV wae. Kepa film rame mana? Wehnya bapak gerek kata, eta mah haji ka bawa ku anakna. Tablik gitu kan? Fatona, apa fatona? Pinter. Haji harus pinter. Kalau Haji Fadil sebelum ke Mekah, toko alat listriknya cuma ada 5. Pulang dari Mekah harus ada 20. Begitu yang benar. Jadi jangan seperti teman saya, mereka Mekah tokona mau maju, tokona gede maju, balik di Mekah ditutup tokona, jadi buka-buka deh ditanya kui, kalau kita buka di toko bajunya heran, jadi haji dunia wae, saya bilang mana emang bodoh memang kamu kan toko hiji, balik di Mekah jadi opat, ya haji pinter nunggu di depan, malah tokona man petit, nalengitkan memang kamu kan petit, balik di Mekah bager memang kamu kan kopet, balik di Mekah jadi barahan memang kamu kan sombong, balik di Mekah jadi gahana pasor memang kamu kata rajakan, balik di Mekah kudu rajin cakap bener teh ji? Ah gitu haji teh nya. Makanya nu tadi syahadat geus mabruroh, salat ge bakal mabruroh. Bae salat mabruroh. Ye, salat mabruroh. Salat mabruroh mah salat anu antara gerakan jeung kalakuan sarua. Bibirna Allahu Akbar, awakna ulah nyebut-nyebut takbir gede, teueuh ku gede sae Allah. Beres salat assalamualaikum, kebarkan keselamatan. Bibirna ucapanana leungeuna kalakuanana gerakanana naon wae dilakukeun ku haji kudu moal keselamatan. Gitu. Jadi ulah aya haji memeka Mekah menebar kebaikan, balik ke Mekah menebar kejelekan. Haji kudu moal keselamatan supaya salatna mabruroh. Di ditu geus dibere. Ji sarokaat sholat di Masjidil Haram balengan anak sajeng 100.000 rokaat sholat di luar Masjidil Haram. Tak haji ke Mekah niatna sing bener ibadah, datang ke ditu kadeh bisa kaganggu kunus-kunus lain-lain, ayo diajak sholat ke masjid hara rese mun diajak balanya ulumpatan pikeun ke sore oge tenyebutkeun capek haji belenggu teteh tekandon balanya matong ke Mekah tuh gak usah ke Paris ke Itali bener tak? Bener tak? Lek balak haji juga memang balanya korma-korma loba di Subang gitu. Sajadah loba di Jakarta gede tanah abang yang beli naon. Ayo ini ditunggalkan beli balanya sajadah korma tasbeh urang Subang mata mana termos koneng mata kopernya teh anakan tadi nanti hiji jadi opat dan saya jina oleh-oleh hari sholat temuno sholatnya di mata boe sholat di hotel weh rekadong sholat di hotel matang balik ke Mekah cicinnya di Subang. Di Subang geus loba hotel alus tadi dege bieu ngaliwat aya hotel Pep lumayan. Pep hotel ge keur di Subang mah. Kadon HS lagi dinya we nyobaan. Ini HS di Pep terus renang aya kolam renangan. Saha loba anu nenyo kiruh we kolam renangna. Kitu nya. Di ditu mah manfaatkeun butin. Sarokaat di Masjidil Haram sami sareng butin teh salat di dieu 100.000 rakaat. Kan kada ulah siga di Garut aya aki-aki balik ke Mekah teh salat deui. Kunaon bae teh salat tenang aing mah geus nabung di Mekah. Kabayang lamun Bu Oom, Buntin, Bu Fadil datang ke Mekah salat 5 waktu di Mekah. Unggal poe unggal 5 waktu, unggal waktu di masjid. Sapoe sapeuting 5 waktu, sarua jeung 500.000 kali salat. Bayang makanya kade lebar di ditu mah ulah ngadon HS. Teka donayas teka Mekah roge. Ya mana biasa? Mana biasa aja mun 35 kali 3 sudah berapa? Coba sudah 105 juta. Can kikiaan, pan kikiaan teh make duit ieu teh. Emang teh make duit kikiaan. Sagala nyewa eta bener teh. Panggung meunang, sound system meunang, kursi meunang, tenda meunang, jujun meunang. Meunang-meunang geus teh benang nyewa, benang nyewa. Nyaruakeun aing jeung tenda nya teu barale. Teu sopan urang ge nyaruakeun aing jeung tenda jujur menang nyewa. Can dahareunana, can itu ieuna, can ben kepretna jiga bieu. Eh, teu make kepret bae mah nya. Tadi aya can ituna, can ieuna, can perjalanan. Masyaallah, can balanya na oleh-oleh teh.
segala rupana sabaraha pun bojorek mios ngedoakeun kaping 22 syukurnya wing ka maskos mamatahan pamajikan memang ngomong ka batur kulaharga heula kade ceng teh ka Mekah teh jeung mahal 210 juta ceng mama mah tuh tujuhkeun kapaya da biasa ceng teh khusus coba lain plus day plus plus coba cari suka rek syukuran poe isuk sarua nya kikeuan isukan teh coba di imah teh jam salapan sok ceng sabar 300 juta mah bea nenek kitu uing cekuring 300 juta mah bea ongkos jeung kikieuan lebar ceng teh duit tamu teu bener ibadahna lempeng di ditu tong salat di hotel tong salat di maktab tong salat di villa tong salat di apartemen lamun di Mina anu di Mina nu plus mah di apartemen tong salat di apartemen salat di masjid ade di HP sisir jeung niat bisika kecelakaan menyan ni ape pikir jeung niat bisika goda ku setan setan pan anger ngagoda nenek tadi diajak salat di masjid hese diajak sok diajak palanya ku kurulingan getol makanya ning momo salat mabruroh kumaha salat mabruroh ya mun ka haji di taun hareup anu ngonang dikeu urang terangkeun ulawakan rangkeun eta ieu loba omongkeunna saeun teh eta urang ngomong lanu tadi hikmah tina perjalanan tawa kulelingan Ka'bah pangi jeung Hajar Aswad rumajar Aswad teh nyumna tapi hikmahna dibawa haji sifat nabi nu opat bawa nu mana nu opat teh hiji Siddiq terus nah cari cing teh eceung cing rek nanya ari host acara Akademi Indosiar sabaraha urang opat nyaho hiji Ramzi 2 Irfan Hakim 3 oh Nosrina Nose 4 gila nyaho siapa ditanya sifat nabi gak haruleng yaudah awm-nya dari yud ibu bu aita mah ya Allah daripada Quran mah panangan palang binasnya tiba lagi ini tapi mau kasih boy nyaho kabeh dikasih boy paeng kena sinetron ayo cerdik apa yang sinetron ajengan maut anu ceuri Kiai Syahid Al-Falah tu kamari meninggal dunia guruna Qori guruna Kang Agus tah guruna si teteh nu dieu protokol tah guru ngajina guru kabeh Qori guru kuring meninggal dunia milu sedih tah urang Cibogo aduh teh nyaho-nyaho acan si boy mah paya na sinetron masyaallah kok kacareuri ibu-ibu di Cibogo jeung dipayahan sagala si boy teh duit geus kasukan padahal jelema teh asli nama si boy teh aya eta mah dipayana sinetron teh sabab geus kawin dicarek ku pamajikanna main di sinetron eta bisi balik deui ka urang ka bogohna Arik Pajujun kunaon bet apal eta mah uing ditelepon ku produser di tetangga ganti si boy ngan Jujun hoream mah nya kudu ganti ngaran jadi Boy Junaedi Subhanallah. Bu. Bu. Sifat nabi nu opat teh bawa ku jamaah haji Siti tama ama na tab fato asika tadi. Jadi haji kudu beki bener, haji kudu beki jujur, haji kudu tegas kana kabeneran, haji kudu beki pinter, beki cerdas geus ibadah haji. Gitu, gek. Dihaja di makom Ibrahim ke salat sunat. Tong salah ngadoa di dinya. Kumaha doana? Hiji. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Eta doa Ibrahim teh ya Allah jadikan aku dan anak keturunanku anak incu buyut bawa jangan ware udeg-udeg kan ai siur atuh samawur berapa galon perengkura long-long bulan hare-hare jadi penegak-penegak salat. Dijabah doa Nabi Ibrahim, dijabah. Ibrahim punya istri dua, yang pertama Sarah, dinikahi lama belum punya anak terus. Terus nyanyi mun urang Subang mamureun 10 tahun sudah kita berumah tangga, namun belum juga mendapatkan putra. Teu usapan berusahina, jangan bersedih, jangan berduka. Mohon padanya dalam berdoa sebagai calang istri oh cantik
punya pembantu namanya Hajar. Cek Siti Sarah teh di kawe tukang Ibrahim ai palaika duputra mah Hajar dititah ku pamajikanna kawin deui. Aya teh urang dieu kita salakina kawin deui. Ulah godang ngage kuat ka meuni sikap penuh kebencian teh. Jawab si urang padasi, di tangan kananku ada madu, di tangan kiriku ada racun, rek meuni madu rek meuni racun. Jawab sing make akal. Sing sehat sing sing butuh gelo kuing. Rek milih madu rek milih racun. Astagfirullahaladzim. Gan gareng aja. Rek milih racun. Di mana-mana milih madu. Racun mah bahaya. Milih madu milih racun. Madu tak eta jelema sehat. Madu milih di racun. Ampun awewe ni mumbung tehnya. Ya Allah. Tapi enggak apa-apa. Yang sudah punya istri satu berbahagialah dengan istri yang satu ya. Sehingga jujur alhamdulillah hiji we. Uing mangga pamajikan teh sok-sok sweet teh. Mama jangan banyak duduk di situ. Nanti ada semut. Emang kenapa? Habis mama manis sih. Aku tadi lihat pelangi tapi cuma sepotong sebelah. Emang kenapa ya? Yang sebelah tadi ada di rata kamu sih. Maaf ya ma, tanganku asar karena aku habis kuli. Emang kuli di mana ya? Kuli membikin tanah untuk kita berdua. Mama pinjam flashdisknya dong. Buat apa? Buat transfer aja ya kan. Mau kemana ya? Mau pergi cari mama yang baru. Kenapa satu aja bahagia apalagi dua? Langsung majikan aing mau kohor balik dongkeun. Mau jujur mah geus janji Papa dia. Saya ini udah janji pada istri demi Allah Mama. Saya tidak akan tergoda nenek. Tidak akan tergoda oleh nenek-nenek. Titir ke atas Siti Sarah, Siti Hajar, pusiku Nabi Rohib atas perintah Siti Sarah. Maka dikereyeuh bareuh. Kagungan putra ganjina Ismail. Ismail sudah lahir, ternyata Siti Sarah yang dianggap mandul juga hamil, punya anak yang namanya Ishak. Allah abadik Quran. Alhamdulillahilladzi waghabali 'alal kibari Ismail wa Ishak. Inna rabbi lasami'u du'a. Itu syukur Ibrahim karena diberi dua putra dari dua istri, Ismail dan Ishak. Doa Nabi Ibrahim tadi apa? Ya Allah, jadikan aku dan anak keturunanku jadi penegak-penegak sholat. Dijabah. Ishak jadi nabi, putra Ishak Yakub jadi nabi, putra Yakub Yusuf jadi nabi, dipunggas Nabi Isa, semuanya keturunan Nabi Ibrahim. Ismail jadi nabi, semuanya jadi keturunan Nabi Ibrahim. Jadi doa Nabi Ibrahim dijabah. Oleh karenanya Pak Fadil, Bu Oom, Bu Ate, di sana Butin, jangan lupa di sana berdoa untuk anak-anak. Ya ada pun anak-anak yang ngiring Oom pada set sanes Oom bungkul putra namu deseer doa kenu sanes ke diditu wajah Oom bu Pak Haji Fadil doakan anak-anakmu di sini titipkan pada uaknya, pada mamangnya, pada RT-RW-nya di sana titipkan kepada Allah Rabb Izzati yang menggerakkan hati dia. Sebab tidak sedikit kata saya juga orang tua anak tersujud di Masjidil Haram, anak-anak gerbang kawarah kering lakukan maksiat di Indonesia. Yang kedua doa Ibrahim di tempat itu apa? Rabbi ja'al hadzal balada amina. Ya Allah, jadikan negara Mekah yang gersang, andus menjadi negara yang subur, makmur, loh, Cina, werea, ketan, rea, keton, bro, di juru, bro, di pantong, alaya, di tengah, imah, di lubang, di buk, di lebak, bon lobak, peka lebok, di jabrik, di pipir, di jamrong, di kolok, di harap, petikin, di tukang, alaun, bucin, leit, loba, duit, rea, ketan, rea, keton, di jabah, doi, bro, di jabah. Saya tanya orang pada asih, negara ulang pada asih, peyo. Subur mana tanah Mekah jeung tanah Indonesia? Indonesia lah si ujung Mekah. Mekah mah negara batu, kita mah negara subur bener. Kata orang tanah kita tanah surga nancepkeun rok. Beberapa Mekah diganti nancepkeun rok rak dicabut aya beutian sampe bukan lautan hanya kolam susu nini nunutan aki hayang. Berat geus nyusu si aki mah kapaehan. Diperiksa ka dokter kada cunan susu kada luar. Ini disedot nyawa hasil. Eta geulang ting hasil tingna can nyawaan. Kaya mana tanah Indonesia dibanding Mekah? Isi alamnya, kandungan alamnya kaya mana?
kaya Indonesia apa yang tidak punya kita? Emas ada, minyak bumi ada, non minyak ada, non migas ada, emas, intan, berlian, segala ayah. Tuh tinggalin Freeport, benang ke Amerika, sam Freeport benang, ribuan ton emas dibawa ke Amerika. Kebayang kita mau Amerika nyaho ayah dua provinsi emas lebih loba. Jawa Tengah, Jawa Timur, geus beake Mas Jono, Mas Karyo mun dibawaan ka BK ditu. Indonesia tanah Agustus sadieu mun pangges Agustus Indonesia tanah tanah tumpah. Indonesia teh kekuatannya tanah jeung cai, matakun hayang kuat tanah tong dijualan. Cai tong dijualan, siapa cai dijualan tuh di Subang ka Jakarta balik jare di botol di inuman kumana di dibelian. Lieur pikir-pikir baheuh. Kamari aing ngomong di pabrik aqua di Cisala. Siapa aneh cai mana ayo dijual, cai balik deui ka mana jadi botol dibelian. Tanah di Jarualan meuli Bangka urang Subang itu tanah abdi. Ayeuna teu dica. Yang ngonon beser motor. Tonon pun anak hayang motor si boys ninja. Mana motorna tabrakan. Sawah teu gableg motor eueuh. Pisang saraeun nagara teh bakat kusangsara Indonesia eta kan bingung aing. Ya di mana-mana nagara subur, rakyatna pasti mah enak wing rek nanya. Makmur mana rakyat Mekah dibanding rakyat Indonesia? Makmur mana rakyat Mekah dibanding rakyat Indonesia? Rakyatna makmur mana? Tak aing teu ngarti bae eta. Subur Indonesia, kaya Indonesia, ai makmur urang Mekah. Logikana geus jadi, nagara subur rakyatna makmur, nagara gersang rakyatna miskin kitu lin. Ai mah Mekah nagara batu, makmur rakyatna. Ari Indonesia nagara subur, ere. Cenah Subang bejana pabrik beas nu alus tapi ngahakan raskin panglobana. Ai teu ngarti. Bener tak? Asa ngewa Karawang jeung Subang kalau mau keraskin kene rakyatna di mana dalilna? Cenah Indonesia teh kuatna tanah, air, tanah jeung cai loba kene cai na lautna tibatan daratna. Nah, ayeuna uyah hese. Seumur aing nyuhun-nyuhun ieu timiti budak lahir di Indonesia, urang Indonesia asli can pernah ngadenge uyah hese karek taun ieu. Bener tak? Mana negara lautan anu leuwih lega uyah hese? Nyaho tana sababna? Begitu aya tulisan gudang garam. Sugan teh masina teh uyah, pas dibuka teh rokok, apa ingat? Geus ah, lamun uing ngomong ieu diuwak awi ku aing nagara riweuh ah. Leuar genteul sateul urang ngadu awe, patak tugas dirinya Pak Fadil, Bu Om Butin ngadua ke Indonesia, ulang ngadua ke diri wungkul, berdoalah untuk negara kita, untuk Provinsi Jawa Barat, untuk Kabupaten Subang, untuk desa, kecamatan, kampung, berdoalah Bu Om untuk kampung Bu Om. Semoga dengan doa Bu Om Pak Fadil dan Butin dan 200 ribu lebih jamaah haji Indonesia yang berdoa untuk Indonesia di sana dengan ikhlas, semoga ada kemajuan Indonesia di masa yang akan datang. Amin. Itu dari kudu ngomong mari wa husun hati ka aing teu ngarti pik ayeuna. Di mana-mana meuli barang leuwih loba leuwih murah. Bener teu? Sok ini jamaah yang meuli sakodi jeung meuli 200 kodi murah mana teh hargana? Indonesia teh jamaah haji teh panglobana salam dunya, tapi hargana pang mahalna pan aing aneh. Geus tong di panjangan sakitu eta mah dongeng eta. Di panjangan mah riweuh ka aing ngomong heuh. Geus kecuali lamun uing jadi presiden karek beres nu kitu diberesan ku aing. Ari satungtungna presiden lain uing mah moal dikritik ku aing ah. Moal. Moal bisi naon-naon bisi banyak diomongeun. Geus we kewek ku madinya. Teh mun uing geus jadi presiden dirobah ku aing kabeh tah. Kuna sadari teu percaya aing jadi presiden. Kieu maneh mah nu nyadi lain-lain nu lain dinya teh. Anu alus juga kieu seuri sia maneh mah. Uing jadi presiden, ber kabeh ku aing mah. Haji ku aing beres kabeh. Eueuh nu kararitu. Sabab uing mah pasanganna engke tetep Sumanto marobah ti baheula ge aing. Mun nyalon presiden, saya akan berpasangan dengan wakpres namanya Sumanto. Uing nu ngurus nagara, ing APBN Sumanto ngurus koruptor.
Mau ke pengadilan emang koruptor aku si Sumanto. Ya apa yang korupsi? Tok, pimpin sana dihakan ku si Sumanto koruptor. Abang mau ngompol tah anu korupsi pimpin wakil presiden aing Sumanto. Alah, aing ayeuna korban dihakan cenah. Minum meh cai zam-zam kong poho. Jadi itu mah butin bohong. Ulah sok minum cai biak cai nu teu pararugu. Zam-zam memang pengaya di ditu kecuali jus. Besok itu panas ya. Sekarang udah mulai 42 derajat sekarang. Kemungkinan wukup 50 derajat. Siap-siap. Makanya jus mah boleh. Nah, selain jus mah air mineral we, air mineral na ulah air mineral nu mana? Hiji eta zam-zam. Mengpeng urang berhadapan jeung sumberna air terbaik di dunia. Betul enggak? Air anu ti Allah hasil ngadoana hajar ke anakna. Tong salah minum cai zam-zam ngadoana ge Masya Allah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa syifa'an min kulli da'in wa saqamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Minum. Minumnya pakai akhlak Rasul, seteguk-seteguk. Awas tau song minum ngalak-lak siga onta sih. Rasul tuh memberi contoh seteguk-seteguk. Seteguk, dua teguk, Rasulnya tiga teguk minimal. Buku hadisnya kita lindungin. Baju cun tak miwat lebaran tuh dalam jam-jam sok sama handengan minum. Nah tetap seteguk seteguk. Rek tapi kakak abuan menang tapi seteguk seteguk. Hayang nama tamah deui. Susah-susah teuing zam-zam. Itu caranya nya. Sudah, baheula mah ke jaman zam-zamna aya ke taun 2000 mah aya keneh. Zam-zam teh katingali keneh, tabungna teh bisa turun ka handap lalaki teh. Biasa sok ngararagok teh di kucuran ku cai jam-jam teh. Pan make ihram teh jadi cingsatkeun seutik ge parah. Nah, kayut teh di kucuran teh. Kuna teh cuman ditinggal risa nyebut kanyut. Nya aneh itu nyebut kanyut. Antara, oh abdi yang miam, arah karena kanyut. Upah jujurnya itu udah kasar, atau yang lemes mah kanyut namplas. Ini orang sunat teh yang mah, orang sunat teh meni aneh nyebut kanyut teh. Dah corang, lu corang otak maneh. Ya orang mah niat corang nyebut kanyut teh nyebut irung dasar wa ieu anggota tubuhan manusia, bibir anggota tubuh manusia, leungeun anggota manusia kanyut geus sarua naon bedana. Nah sunah mah kanyut teh teu kasar teh jorang ieu. Lamun eta kanyut gak corang nah bet padahal duit disebutna kanyut gunang atuh. Ngajarkeun jorang kolot teh henteu mane nu sok jorang mah. Jelema eraan basa sunana naon? Kanyut matarak. Lamun kanyut na punuk, kata jelma naon? Borangan sieunan. Lamun egang tabari make sarung, kata naon? Kanyut burut. Lamun aya bapak-bapak kawin cerai, naon eta ngaranna ceuk urang Sunda? Hamur kanyut. Aya awewe utautan, eta naon ngaranna? Weureuh. Heuh. Ieu geus paroho ngomong Sunda jadi kaanggap teh aneh nu kieu teh. Ieu negara raya atuh urang deui ngomong bahasa Indonesia. Mending atuh Pak Fadil mah urang Palembang. Bisa bahasa Sunda ge lumayan urang dieu teu bisa ngomong bahasa Sunda ngerakeun Pak Fadil. Ngomong bahasa Indonesia teu balek. Sunda kaliwa. Saya tadi naik mobil dari mulai kenaikan sampai keturunan tidak dapat kedudukan. Bisa ngomong naon coba? Geus ngomong timiti naik pika turun teu diukit. Kenaikan, keturunan, kedudukan. Gila saya, gila kamu orang tidur, orang baru duduk di bangunan. Orang baru duduk cenahon baru duduk oh karekreup si orang teh baru duduk. Maaf bang antarkan saya ke kampung Bukit Kemiri. Tukang ojek ngahuleng naon Bukit Kemiri pek teh pasir muncang diganti jadi Bukit Kemiri. Loba gaya kurang selfie teh nu kitu teh bade mo kanyut reueus ya enggak diumpel lama terus di Banyuran teh uing ge sok ningali. Cek uing teh keur naon Kang adieu Pak Jun obat kuat sok atuh Pak Jun bade moal uing antara uing
gengsi dong apa-apaan main enak kesewa wing diu pake pake teori atau tongkam seupai ya aja weh kulitikan lo agus arewa tak arek aing nagong lila gitu. Nges, tenang we, ibadah wali batu sabar atau sedih-sedih. Mending kena seri ke bunga. Pak Fadil ke bunga, iya. Bisa mereka menunaikan ibadah, aja orang bunga ke. Oh, yang orang jujur banyak, oh itu sedih. So, itu neangan, itu secerikan. Ya, Rob, seandainya. Mana nake seri deh, aneh, cek yang tak secerikan gitu. Saya nawe ngomong maki, oh, resep orang deh, tersep tong orang deh. Bapak jujur, itu seri we, alhamdulillah. Seserian kita bareng. Kamu seri sorangan temenan. Jujuk seri sorangan jika jelemahin asal altres. Inungna bapana anakna dua namanya jamakan. Kieu we tarungkul kena HP tepat tanya. Jujuk, eta stres. Seri sorangan, bapak jelema stres. Iya mah malah stres, tak HP seri. Bahkan mun aya na ka besa deuri, iya aya jelema teu keom. Boro-boro seri kieu we baeut. Eta uing nanya, teu umum jeung batur, normal teu jelema teh. Gitu ya. Justru kudu diperiksa eta mah sabab teu umum. Gitu nya, geus. Teu naon ieu ngajina kieu pan bae? Bunga-bunga. Bunga lumayan pan ngabungakeun batur teh ibadah, Luci. Buat yang sholat uing mah mieun tadi pom di pom bensin. Di rest area uing di Cipali sholat tohor dieu. Buat yang sholat tohor uing mah karek ngagugurkeun kewajiban unggul can ditarima ku Allah. Buat yang atuh ngabungakeun urang dieu jadi kebagjaan jadi kahadean keur uing. Lumayan pan paroho kan hutang urut lebaran aya keneh pan ucap dibayar. Resti dia inget deui kana hutang lumayan jadi tong gampang ka jujur mah tinggal sakieu resep onang deui tersep tong onang deui gampang. Tersep aina geus kagok di dia balik. Ulah tapi mun aya aing datang we ngajedog ngadengekeun. Engko jebi tapi ngadengekeun eta munah untuk kitu tenggarana.